tulisan tahsin. Asal kalimatnya hassana. Nah, anu kantos nasrif mah terang hassana yuhas sinu tahsinan. Asal kalimatna fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Hasana yuhassinu tahsinan. Artinya apa? Memperbaiki atau membaguskan. Nah, memperbaiki atau membaguskan. Membaguskan naon kita-kita bacaan. Awas, bukan membaguskan Al-Qur'an. Mustahil Al-Qur'an dibaguskan, diperbaiki. Al-Qur'an sudah sempurna. Yang dibaguskan, diperbaiki adalah bacaan. Toslah sakieu untuk pembukaan tahsin mah. Tak berarti banyak bacaan yang kenapa bacaan harus dibaguskan, diperbaiki? Berarti ada bacaan yang belum bagus dan tidak baik. Makanya muncul metode tahsin. Maka disebutlah tahsin tilawah Al-Qur'an, memperbaiki, membaguskan bacaan Al-Qur'an. Kumaha cenah nu awon teh? Cing urang tahu teh sarangan. Pak Bu urang tahu nya. Sok wae nama orang tahu sasarangan, sarang basmalah, orang maos. Nah, orang maos Anas we. Soklah saya aya heula. Justru bakal nunjukkeun mana bacaan nu salah teh kudu dikumahakeun gitu. Kudu ditahsin teh tah ti mulai ta'awud we. Soklah urang ta'awud basmalah teras lebet kana surat Anasnya. Engke naon maksudna tahsin teh? Yuk ta'awud sadayana. Bari engke lagam naon? Oh, soklah pokona masa aya-aya we. Teras ke heula we. Teras. Terus. Terus. Oke. Hantas we nya da ieu mah bacaan ilmu anu ti kapungkur kieu merenya. Ya bingung komentaran nu mana heula itu ya. Pabalatak teuing. Bingung ieu teh. Ya salahnya kieu supaya kita tahu nya menelaah aya naon jeung kumaha bacaan urang ieu, leres jeung kumahana tingali nya. Dimulai kita ta'awud saja. Aspek yang harus kita kaji bukan sekedar lagam, bukan sekedar nada. Huruf-hurufna ge kedah kaluar sifat sareng hakna. Tadi yang lagam naon tadinya? Nu mah tadi teh nya aya nu rek bayati aya, ek lagam ros aya. Lagam ummi itu lagam ros. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu teh lagam ros namina, bukan lagam umi ya. Lagam umi itu metode umi yang memakai lagam ros. Sugan terang lagam-lagamnya. Ayo orang lagam naon tuh ngaos teh? Lagam baheula teh naon? Kiatu ye. Bayati. 2 Hijaz. 3 aya Nahawan. 4 Jiharkah. 5 Soba. 6 Ros. Nah ini yang paling gampang di Buldan. 7 Shika. Ayo urang lamun ngaos sok nu mana wae atuh. Kayak ulah nu mana wae. Sok ngaos nu mah lagamna. Campuran hebat ya. Lamun campuran hebat. Jika teh nomor ke-8-nya. Ya, nomor ke-8-nya. Nomor 8. Ulah campuran. Contoh ya, contoh. Bayati.
Bayati mah seperti orang yang sedang bercerita ngaos teh, santai bacanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Santai bacaannya kan. Hijaz. Hijaz itu seperti orang yang sedang berkeluh kesah ngaosan teh. Jika nu sedih ke Allah teh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Benten teu bawaannya karaosna benten. Lagam nahawan moal sadayana da sim guring ngabatas ieu swanten bilih perak engkeuna teh. Seraknya nahawan lebih santai lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lagam jarkah seperti orang yang sedang bergembira senang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lagam soba lebih sedih dibandingkan hijaz. Jadi kieu bayati santai bacaannya seperti orang yang sedang bercerita. Hijaz seperti orang yang sedih. Nahawan lebih santai daripada bayati, tapi nanti unsurnya sedih sama. Lagam jarkah seperti orang yang bergembira ngaji nate. Lagam soba lebih sedih dibandingkan hijaz. Lagam ros sama seperti jarkah, senang bawaannya. Kalau sika ieu mah tekniknya lebih tinggi. Pertanyaannya, kita pakai yang mana lamun ngaos? Nu mana? Nomor 8 mah lagam saka. Saka inget, saka daek, saka hayang. Gitunya. Kieu maksudna. Tadi simkuring teu terang ta'awuz jeung basmalah lagam nu mana teu terang eta teh. Jiga nama ta'awuz teh. Tah au cenah au eta teh sanes au. Ain di wasatul halqi, huruf ain saja ada di tengah-tengah tenggorokan, sifatnya bainiyah. Tekannya standar menengah, jangan terlalu menekan. Jangan terlalu keluar tapi di huruf wae ge tos komentareun maksana gitu. Komode kan dengung, tadi kan dengung aya nu kieu. Tah sifat kul we nya engke dibahas ya. Kul cenah kul bukan kul aya anginan jangan ada keluar angin. Atau misalkan kul jangan di tenggorokan, salah. Ini bagian lisan, bagian lidah belakang. Qofan ke lah ieu mah contoh unggulnya. Kalau kepencet. Tuh, karek sahurup terus aya omeaneun maksana kitu. Lajeng komo ieu tadi dengungnya harusnya ditahan. Qul a'udzu birabbin nas. Kitu tah. Malikin nas, ilahin nas. Tadi urang kumaha kitu ngaosna? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Eta mah mending aya nu kieu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas min syarri waswas. Wah, eta mah geus ngacaprak eta mah. Kena pinter ngaji, pinter hafalan meureunna. Oke, maka dari itu muncullah metode metode untuk membaguskan bacaan Al-Qur'an. Tah gitu. Kabayangnya ayeuna teh ke urang praktek insyaallah. Sakedik heula kanggo ieu definisi we nya, toslah definisi mah gampil. Tujuan mempelajari tahsin teh supaya bisa menghindari kesalahan dalam membaca Al-Qur'an. Supaya bisa dihindari kesalahan Al-Qur'an ayat 2. Ayat kesalahan Allah nul jali, kesalahan yang jelas nanti teh disebutkan gitu. Allah nul khafi, ada kesalahan baca Quran yang samar. Langsung saja supaya lebih paham. Lahnul jali, lihat. Kesalahan yang jelas. Jadi ketika membaca Al-Quran salahnya jelas. Dari aspek apa? Maksudnya kesalahan yang menyalahi kaidah bahasa Arab sehingga dapat merubah
makna ieu mah bahaya. Iya mas seolah jika rek ngarobah Quran. Kartos, kalau seandainya ada orang yang melakukan kesalahan ini, kemudian ketika dibaca dalam membaca ayat Al-Quran, fatal, bahkan dosa kalau misalkan dia sudah tahu kemudian membiarkannya. Contoh, sifat huruf satu saja dibaca salah akan merubah makna. Lihat, tadi pas maos kul Bismillahirrahmanirrahim. Kul harusnya kul a'udzu tadi ngaosna kul. Naon maksudna? Ketika membaca qaf tidak boleh keluar angin. Ko ki ku salah itu teh. Harusnya ko ki ku tanpa ada angin dan jangan ketonggorokan, nggak boleh gini. Ko ki ku. Qul huwallahu ahad. Salah, bukan qoqiqu, salah. Nanti ada gambarnya kita belajar. Ya, seperti kakiku tapi anginnya buang. Qoqiqu. Naon maksudna cenah? Bapak Ibu tingali. Huruf q ketika dibaca qul sesuai dengan sifatnya, artinya katakanlah ketika qul dibaca dengan pakai angin, qul atau apa artinya? Sok bayangkan, qul huwallahu ahad. Contoh, qul makanlah. Kata Allah gini, qul katakanlah oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa dialah Allah, qul huwallahu ahadun yang maha esa. Ayo orang ngaosna qul makanlah oleh Muhammad, dialah Allah yang maha esa, kan teu nyambung. Tuh ku sifat huruf hiji sudah salah merubah makna. Atau misalkan merubah harokat. So kadang-kadang orang ketukar harokatnya. Anu harusnya dhammah menjadi fathah misalkan. Lihat. Khalaqtu, aku telah menciptakan. Domirnya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ketika dibaca khalaqta, kamu telah menciptakan. Kan fatal. Kadzdzaba, tasdid tidak ada menjadi kadzdzaba. Artinya apa? Mendustakan malah berbohong. Artinya maksudnya apa? Kesalahan seperti ini kesalahan yang jelas fatal, merubah makna. Lanjut. Nah, orang mah insya Allah mengkaji fokus di dia al-lahnul khafi. Apa artinya? Kesalahan yang tersembunyi. Maksudnya kesalahan membaca Al-Quran yang menyalahi kaidah tajwid. Tadi contoh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. To panjang teh. Bismillahirrahmanirrahim paranjang teh. Tah, ieu disebutna kesalahan teh. Bacaan panjang 2 harokat dibaca 4 harokat. Atau misalkan nu kadua tergesa-gesa dalam membaca dengung. Engke orang latihan. Bu, kantos anu belajar kieu teh. Ummi inna. Pernah nguping? Ah, ini kurang update teh. Kayak di internet aya ummi inna kubawakan ayam keur diajar dengung gitu teh ditambah sama sambal samangkok samangka ummi engke aya diajar. Nah, itu teh keur diajar dengung. Oke lah orang latihannya teu pira tapi insyaallah bisa melatih dengung kita. Dengung tah teu bener. Jika tadi anas maksudnya qul a'udzu birabbin nas tah nun tasdid malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Teu dibaca dengung salah ngaosna teh perbaiki ditahsin. Atau misalkan kelah ieu mah dengung kenehnya tos we biasana harokat dina mad sareng dengung anu sering terjadi salah. Tah urang ayeuna mempelajari huruf-huruf sifat-sifat huruf sakedik-sakedik lah. Kemudian belajar panjang pendek sareng belajar dengung tos tilu targetna. Bapak Ibu, saya pernah mengisi pelatihan untuk para guru yang berada di rumah tahfidz itu sampai 2 hari dan sampai
asar kalau nggak salah ya. Itu teh lama karena apa? Setiap pencapaian aspektasin kudu aya gitu. Ya dugi kata musyawarah siap asarnya. Ulah Pak. Luar biasa ya. Target orang ayeuna mah kieu ya. Kita belajar memperbaiki panjang pendek ya. Tadi ge maca ilahin nas, malikin nas, ilahi ilah, panjang deui, ilahi, harusnya gitu. Kita akan belajar mengatur atunya. Kita belajar mengatur feeling. Feeling tenang tuh. Perasaan ya. Jadi mengatur perasaan panjang jeung pendek, ulah panjang teuing gitu. Jeung ulah pendek teuing. Nomor 2, dengung. Ieu we nya panjang pendek sang dengung, anu tangtosna anu mutlak mah makharijul huruf. Makharijul huruf dengan sifat. Berarti ieu nu pangkahiji nanya. 1, 2, 3 heup sakieu we. Untuk gorib nantilah ya terlalu panjang. Siapnya kita akan belajar melatih supaya bacaan kita insyaallah mudah-mudahan mendekati ke bacaan tartil. Tuh hilapnya landasannya. Saya lupa. Kenapa sih kita harus membaca baik dan benar? Bapak Ibu, kenapa kita membaca Al-Quran harus sesuai dengan tuntunan Rasul? Karena ada dalilnya. Dalilnya apa? Nah itu. Tadi kelewat, maaf ya. Nah ini nih. Aya artisan Nah iya nya. Jadi landasan dalilnya ini. Surat Al-Muzammil ayat 4. Di potongan ayatnya warattilil Qur'ana tartila, dan membaca Al-Quran itu dengan tartil. Jadi tartil teh kieu tah. Saur Imam Ibnu Katsir, kemudian saur Imam At-Tabari dan juga para ulama tajwid kesimpulanna kieu. 1. Perbaiki pahamkeun makhraj huruf dan sifatnya. 2. Harus paham tahu ilmu tajwid. 3. Harus tahu waqaf. Da urang mah waqafnya tidak peduli kan. Rek huruf naon ge liren kan. Terus teh pokona mah liren pada mah terang naon cenah eta maksudna. Kunaon aya qaf lam, kunaon aya jim, kunaon aya shad lam lam alif titik tilu. Tah titik tilu kudu kumaha. Pokona mah setiap kana waqaf liren. Sangeunahna kan maca teh gitu. Kemudian terakhir harus diperindah dengan lagam. Rasul ge perindahlah kalian ketika membaca Al-Qur'an. Ulah kieu atuh. Aing ngalagu diapalkeun tapi kadangdut apal kabeh. Cengkokna diajarna aing ngaji Qur'an saaya-aya tibalik atuh. Gitu ya. Jadi makhraj huruf wasifat ya tentang huruf, nu kadua ilmu tajwid, 3 tahu tentang waqaf, 4 perindah dengan lagam. Ke lagam ros lah. Kieu pengertian tartil. Lanjut. Nanti ya. Nah ini untuk orang-orang Tasik mah tos teu aneh deui. Maksudna saya sering ngebahas ieu. Ieu saha cenah Bu? Duh saya duka nu ieu saya. Judika siapa? Ulah api-api tak apalah tuh. Nah ieu teh nya sebutkeun we. Moal naon ieu? Siapa ini? Ini jawabannya artis bener teh. Sekoyong seuri bahasa eta anu heureuy. Pak punten manawi bumina bapak anu malih mananya. Itu tuh Pak anu aya kentengan cenah. Jadi nunjukkeun bumi nanya ke alamat. Pak manawi cenah alamatna bapak Ramdan misalkan di palih mananya. Itu Pak tuh maju ke payun bumi anu aya kentengan cenah. Heureuy eta teh kabeh gaya kentengan atuh gitu nya. Jadi artis kabeh teh gitu maksudna. Sok ieu Judika saya. Maya Estianti ya. Oh, apa hafalna ari. Ya. Nya teu naon lah, teu wajib dah. Oh. Saya Arman. Nya baelah salah ge nya Ari Lasso eta teh. Saya sami jeung ieu saya. Sami anu ieu bunga nya, bunga BCL aya.
Ana ieu duka lah teu naon. Enmes nya artis eta teh Enmes. Lanjut deui.